naon az-zamanu waktu bainahuma antara Nabi Nuh sareng Nabi Ibrahim wa huwa ari eta waktu antara Nabi Nuh sareng Nabi Ibrahim alfani eta 2000 wasitu mi'atin jeung 600 wa arba'una sanatan jeung 40 tahun wa kana jeung geus aya bainahuma eta tetep di antara Nabi Nuh jeung Nabi Ibrahim saha Hudun kangjeng Nabi Hud wa Salihun jeung kangjeng Nabi Saleh Irjaa nalika datang eta Ibrahim aitaba'ahu tegasna nuturkeun eta Nabi Ibrahim ka Nabi Nuh waqta majihi dina waktu datangna eta Nabi Ibrahim Rabbahu ka pangerana Nabi Ibrahim biqalbin tuhate salimin anu salamat minasyakki dina kamangmangan wa ghairihi jeung liana kamangmangan idh qala nalika ngomong eta Ibrahim fi hadhil halati dina ieu kaayaan al mustamirrati anu tuluy-tuluy lahu ka eta Ibrahim li abihi ka bapana eta Ibrahim wa qaumihi jeung ka kaumna eta Ibrahim muwabbihan halna anu ngawaweleh omonganana ma arinaon za
alladzi eta anu ta'buduna nyarembah marane aifkan naha karna jijieun fi hamzataihi eta tetep dina dua hamzahna lafad aifkan ma'ari perkara taqaddama anu geus heula eta ma alihatan kana sesembahan dunallahi anu salian Allah turiduna ngarepkeun marane wa ifkan jeung ari lafad ifkan maf'ulun lahu eta maf'ul lah wa alihatan jeung ari lafad alihatan maf'ulun bihi eta jadi maf'ul bihi lituriduna pikeun lafaz turidun wal ifku jeung ari ngaran ifku aswaul kizbi eta nu panggoreng-gorengna kabohongan ai ata'buduna tegetna naharek nyembah marane ghairallahi kasalian Allah fama maka eta naon dhannukum ari sangkaan marane bi rabbil alamina ka pangeran anu ngurus sakumna alam idza abadtum di mana-mana nyembah marane ghairahu kasalian eta pangeran annahu kana sanyana pangeran yatrukukum eta bakal ninggalkeun eta pangeran kamarane bila iqabin kalawan teu aya siksaan la henteu kitu
tegesna pasti bakal disiksa. Wa kanu jeung geus aya maranehna kaum najamina eta sapirang-pirang ahli nujum. Fakharaju maka keluar maranehna ila idin lahum kana poe lebaran maranehna wa taraku jeung ninggalkeun maranehna ta'amahum kana kadaharan maranehna ingda asnamihim di munggu patung-patung maranehna za'amu nyangka maranehna kaum at-tabarruka kana ngalap kaberkahan alaihi kana eta kadaharan fa idza raja'u maka di mana-mana keluar maranehna akaluhu maka ngadalahar maranehna kana eta kadaharan wa qalu jeung ngomong maranehna li sayyidi Ibrahim ka Kangjeng Nabi Ibrahim pangandik omonganana ukhruj kudu kaluar anjeun ma'ana sarta urang sararea fanadhara maka ningal Nabi Ibrahim nadratan kalawan sareretan fin nujumi dina sapirang-pirang bentang ihaman karena mere dugaan lahum kamaranehna kaum annahu kana sayaqasna Nabi Ibrahim ya'tamidu eta tetegenan Nabi Ibrahim alaiha kana eta bentang liya'tamiduhum supaya tetegenan maranehna kana eta liya'tamiduhum supaya tetegenan maranehna ka Nabi
Faqala maka ngomong eta Ibrahim omonganana ini sanyanyana kaula teh saqimun eta anu gering alilun tegasna anu gering saas kumu tegasna bakal gering kaula fatawallau maka ngalius maranehna kaum anhu di eta Ibrahim ila idihim ngajugjug karena poe lebaran maranehna mudbirina halna sapirang-pirang anu nukang faragha maka angkat eta Nabi Ibrahim malak tegasna loyog Nabi Ibrahim fi khafiyatin dina susulumputan ila alihatihim kana sapirang-pirang sesembahan maranehna kaum wahia ari eta alihah al asnamu eta sapirang-pirang patung wa indaha halna eta tetep dina eta patung at-ta'amu ari kadaharan faqala maka ngandika Nabi Ibrahim istihzaan karena ngageuh-geuikeun pangandikana ala takuluna nahan teu barang dahar maraneh patung-patung falam yantiqu maka teu ngaromong maranehna maranehna patung-patung faqala maka ngandika Nabi Ibrahim ma arinaon lakum eta tetepikeun maraneh batantiquna teu bisa ngomong maraneh falam yujad maka teu dijawab Kangjeng Nabi Ibrahim wallahu a'lam bissawab ilal marji wal ma'ab wikadinya hancana
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat As-Saffat ayat 75. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat barokah. Limpahan rahmat barokahnya, taufiknya, hidayahnya kepada kita sekalian. Karena hidayah dan taufik ini sangat mahal. Tidak semua orang diberi hidayah oleh Allah. Awis hidayah deh. Sehingga diwajibkan oleh Allah kita semua agar meminta kepada Allah hidayah minimal sehari semalam 17 kali ihdinas siratal, itu minimal. Maka kita sekalian alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Alhamdulillah ala ni'amillah. Kita sekalian berterima kasih kepada Allah masih diberikan taufik hidayah oleh Allah. Mudah-mudahan selama-lamanya, ya, selama-lamanya kita diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Surat As-Saffat ini menjelaskan tentang Nabi Allah Nuh alaihissalam. Itu Nabi Allah Nuh, dakwah beliau mengajak kepada kaumnya, kepada kaumnya akan ketauhidan, Jadi kalau tauhid semua sama, dari Nabi Adam sampai baginda Nabi besar Muhammad SAW. Tidak ada yang tidak sama, semua sama. Ya, mengajak ketauhidan supaya menyembah kepada Allah, meninggalkan selain Allah. Semua sama. Berapa tahun Nabi Allah Nuh alaihissalam dakwah mengajak kaumnya agar tauhid, karena tauhid ini modal keselamatan. Kalau orang mati nggak tauhid, ya selama-lamanya celaka. Tidak ada harapan keselamatan. Kalau orang mati tidak dalam tauhid, yaitu mati su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Dakwah mengajak umatnya kepada ketauhidan selama 950 tahun. Berapa? Mati ngajak nate sabaraha tahun? 850 tahun. Artinya Nabi Ibrahim, Nabi Nuh tidak bosan. Terus diajak, sugan poe ieu teu bager isuk, sugan diajak, sugan daekeun terus. Dan tugasnya semua para nabi, para rasul, khususnya para rasul adalah dakwah, mengajak kepada ketauhidan. Ya, meskipun resikonya diancam, mau dibunuh, dipukul, dihina, dilempar, itu sudah risiko. Resiko orang yang dakwah mengajak kepada ketauhidan. Nabi Nuh seperti itu, luar biasa. Ya.
Nah, di antaranya ya, akhlak yang baik itu, pekerjaan yang baik itu mengajak kepada kebaikan. Urang teh tong bosen ngajak kana kahade. Tong bosen. Nabi Nuh ngajak kepada ketauhidan selama 950 tahun. Kita pun jangan tertinggal, akhlak para nabi itu dakwah, mengajak kepada kebaikan. Kita pun jangan bosan mengajak kepada kebaikan, terutama kepada pribadi. Memeh ka batur teh ka saheula. Sorangan heula. Memeh ka batur teh sorangan heula. Gitu. Terus kita harus jangan putus, jangan bosan mengajak kepada kebaikan. Sebagaimana setan tidak bosan mengajak kepada kemaksiatan. Setan geus bosan ngajak urang kana gagorengan? Teu bosan. Tuluy we hate teh sinaloyog kana goreng. Terus digoda hati kita supaya hati ini mencintai, ada condong kepada keburukan. Gitu mengading, ya. Setan tidak bosan mengajak kita kepada keburukan, maka kita jangan bosan mengajak kepada kebaikan. Margi ke di akhirat mah bakal silih salahkeun. Nanti di akhirat akan saling menyalahkan. Anak terhadap orang tuanya, orang tua terhadap anaknya, istri terhadap suaminya, suami terhadap engke mah bakal silih salahkeun. Ya, engke mah bakal silih pasea. Gusti da bongana salaki abdi ngantep abdi, dan engke begitu. Gusti abungana da eta pamajikan abdi teh ngantep abdi. Gusti abungana eta bapa abdi teh ngantep abdi. Engke mah bakal terjadi kitu. Di akhirat. Tah kumargi kitu. Karena demikian di dunia kita harus berusaha mengajak-ngajak terutama pribadi dan keluarga. Ku anfusakum wa ahlikum. Nah, jaga diri kalian dan keluarga kalian. Ya, jangan hanya diri kita, tapi jangan lupa terhadap keluarga kita. Ajak anak kita, mantu kita, cucu kita, orang tua kita, ya, ibu kita, suami kita, istri kita, ajak kepada kebaikan. Jika tidak diajak, nanti di akhirat akan menuntut mengati. Akan menuntut nanti dia akhirat. Naon sababna atuh dan ke di akhirat mah pibag jaeun teh katemong. Pibag jaeun teh katem, picilakaeun teh katemong engke di akhirat. Ayeuna teu katemong teh. Ya. Ayeuna mah teu katemong hare-hare we ayeuna mah. Ya, teu katemong. Tangke mah di akhirat mah jelas. Ya, kauntungan teh kemah jelas. Kauntungan ibadah teh, kauntungan amal soleh teh wah tembong pisan ke di akhirat. Jelas pisan. Bahaya nama maksiat ke di akhirat wah jelas pisan. Ya, jelas pisan bahaya nama maksiat ke di akhirat. Mata ke di akhirat mah kabeh arariman ke Allah. Jelma kafir ke di akhirat ararima, tapi imana teu payu. Sabab lain usumna. Usum iman mah ayeuna di dunia. Ya, lamun iman kabawa ka akhirat tah payu iman nu kitu. Tapi lamun ayeuna di dunia na teu iman, imanna ka di akhirat teu payu. Sabab lain usumna, bukan musimnya iman, bukan musimnya berbuat baik nanti di akhirat. Ya, di akhirat itu musimnya menerima balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kaum Nabi Nuh alaihissalam, mereka dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala
Dengan apa? Banjir saalam dunia. Saalam dunia kabeh banjir. Banjir saalam dunia mangati lain sakampung, ieu mah saalam dunia banjirna sababaraha sasih. Jadi hujan di langit, di handap cai keluar, di luhur cai, turun cai, ya. Sababaraha sasih. Nu salamet teh nu aya dina kapal Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam eta salamet. Untuk nu teu naik kana kapal Nabi Nuh sadayana cilaka. Salah sawiosna cilaka teh saha? Putrana ku anjeun Kan'an. Saha? Kan'an teh putrana Kangjeng Nabi Nuh alaihi gitu. Pada kurang tong agul pada turunan mena, turunan darah biru, turunan jalma mulia itu Kanaan ge ai teu nurut mah kakolotna cilaka. Ya. Urang tong peda agul turunan urang hade, justru turunan hade teh sing jadi pamecut urang kudu jadi jalma hade. Turunan baik itu menjadi pecut kepada kita supaya kita menjadi orang baik, lain keur agul-agulan, lain keur sombong-sombongan. Contohnya Kan'an celaka, padahal itu putranya siapa? Nabi, putranya Nabi, tapi karena tidak ikut kepada orang tuanya, kepada ajakan nabinya, maka dicelakakan oleh Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ini suatu pelajaran untuk kita. Dan kami selamatkan Nuh dan keluarganya dari kesulitan yang sangat besar, yaitu tenggelam. Diselamatkan Nabi Nuh dari tenggelam. Kemudian waja'alna dzurriyyatahumul baqin, kami jadikan anak turunannya yang hidup. Di antaranya Nabi Nuh mempunyai anak 3 yang hidup. 1 Sam, 2 Ham, 3 Yafis. 1 Sam, 2 Ham, 3 Yafis. Nah, semua manusia itu turunannya dari situ. Dari 3 anak ini. Sam, Ham, Yafis. Kemudian kami tetapkan bagi Nuh pujian yang baik fil akhirin, pada orang-orang yang akhir, mendapatkan pujian yang baik. Dari siapa? Dari Allah. Kata Allah, salamun ala Nuhin fil alamin. Ya. Nabi Nuh mendapatkan pujian yang sangat baik dari Allah. Kata Allah, keselamatan dariku untuk Nuh. Ya, itu pujian dari Allah. Dan dibaca oleh semua manusia, orang-orang yang beriman. Ya, dibaca oleh para nabi, oleh orang-orang yang beriman. Dipuji Nabi Nuh alaihissalam. Inna kadzalika nazil muhsinin. Sungguhnya kami seperti demikian membalas kepada orang-orang yang baik. Artinya kalau orang-orang baik nanti namanya akan wangi, dikenang, diingat-ingat. Ya, itu kalau orang baik itu akan dikenang terus, hidup terus, disebut-sebut terus namanya. Terus urang tawasul ka para wali atau ka tukang doraka? Nah, teu ka tukang doraka. Heuh, naon atuh ka doraka mah? Keur disiksa maranehna. Tuh geuningan nu disebut-sebut ku urang teh para wali-wali Allah nu aragu. Osok ila ruhi Abu Jahal gitu sorry. Oh, mulai Abu Jahal lagi keur disiksa. Jadi kalau kita jadi orang baik akan meninggalkan nama baik kita, harum nama kita. Kenapa harum nama kita? Karena kelakuan kita baik. So,
Jelema nu kalakuan hade bekas seungit ngaranna. Jelema nu kalakunan goreng bakal bau ngaranna. Teu hayang nyebut-nyebut acan. Rasa. Oh. Nah, maka perbaiki akhlak kita, kelakuan kita, nanti wangi nama kita. Nama kita wangi seungit ngaranna. Mang Ating, Masya Allah, Mang Ating dikenang terus nama Mang Ating. Ingat terus orang-orang kepada kebaikan Mang Ating itu. Kalau kita akhlak kita baik, kelakuan kita baik, orang itu akan terus mengingat kebaikan kita dan akan mendoakan kita. Ya, itu seperti itu. Inna kadzalika najzil muhsinin. Fahadal jazaa'u sunnatuna fi kulli man ittasafa bil ihsan kanuhin. Ini balasan adalah sunnah kami kata Allah pada setiap orang yang bersifat dengan kebaikan. Mulia ya, jelma-jelma anu saeh mah orang-orang yang baik, mereka orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Itu. Innahu min ibadina mu'minin summa aghraqnal akharin. Nah, bagaimana yang lainnya yang tidak beriman? Habis, celaka semua, mati semua. Ya, menjadi orang-orang yang celaka. Di antara turunan Nabi Nuh yang mengikuti kepada Nabi Nuh di dalam asal agama yakni ketauhidan, yaitu baginda Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Jarak antara Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim itu waktu 2640 tahun. Dari Nabi Nuh ke Nabi Ibrahim jaraknya 2640 tahun. Antara Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim, di situ Allah mengutus Nabi Hud dan Nabi Saleh alaihi wassalam. Ketika datang Nabi Ibrahim kepada Tuhannya dengan hati yang selamat dari keraguan, ya, ini hati harus kita perbaiki, ya, harus kita obati, ya, obati. Mana di antara obat hati adalah membaca Al-Quran. Membaca Quran itu adalah obat hati. Ya. Wadawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadabburil ma'na walil batnil khala. Ari ubarte asati lima hiji maca Quran kalawan ngangen mana nasir gitu aja ubar teu asati nu kumaha nu teu asa mengating nu badegong teh nu kumaha mating yang seperti apa, yang hati keras itu seperti apa. Ibarat begini, kalau orang hati keras menerima nasihat itu ibarat air di atas daun talus, cainya di luhur daun talus aya tapakan teh. Nah itu. Kalau orang hatinya keras, begitu dia mendapatkan nasihat, tapaka. Asup ceuli katuhu keluar ceuli tidak berbekas, terpengaruh. Nah, ini hati-hati ya. Itu hati yang sedang tidak diridhoi oleh Allah. Itu hati yang sedang jauh dari rahmat Allah. Hati-hati, kita harus takut. Kita kontrol hati kita masing-masing. Apakah hati kita termasuk hati yang keras atau yang lembut menghati? Kalau hatinya lembut mengerti, dia itu akan terpengaruhi dengan nasihat, menerima nasihat, mengamalkan nasihat. Ya itu
tanda hatinya lembut, hatinya sehat ya. Jadi ada hati, ada kesehatan hati, ada kesehatan badan ya. Mating, ada sehat apa Mating? Hati, ada sehat badan. Kedua-duanya penting. Kedua-duanya penting Mating. Mengating mau banyak uang Mating? Mau banyak uang? Miliaran mengating ya, miliaran, tapi sakit mengating. Sakitnya ya nggak terlalu parah mengating, nggak bisa bangun mengating. Sakitnya nggak bisa bangun, nggak goler itu bisa hudang, ngomong bisa, tuang bisa, kaca itu bisa. Kumaha mengating? Bari loba duit berarti miliaran, triliunan, kersan teu? Apa artinya uang kalau kita sakit? Ini nasihat dari Allah. Dunia itu akan berkurang ketika kita sakit. So, mun urang geuring mikiran hayang loba duit, mikiran hayang cager. Kunaon teu mikiran hayang loba duit atuh? So, aikar gering mikiran hayang cager, mikiran hayang loba duit. Nu mimiti cager heula. Da jangan naon loba duit aikar gering mah. Leres. Ini mahal. Sehat ini mahal ya Allah. Ngating, sudah berapa kedip mengating enggak sakit itu mengedip? Geus sabaraha kieu mengating ngicip teu nyeri? Wah, itu leres. Itu nikmat dari Allah. Coba kalau Allah cabut itu nikmatnya mengedip. Aduh, begitu orang buta perih, rek kumaha cing sok. Tah urang teh syukur ka Allah. Mangpang meungpeung soca urang sehat, singgetol maca Quran, baca Quran. Mating mangpang meungpeung socana singgetol maca Quran. Itu kita melihat satu huruf Quran mendapat pahala 10 pahala. Satu huruf, melihat satu huruf Al-Quran mendapatkan pahala 10 pahala. Apalagi bacanya di bulan Ramadan. Oh, lebih lagi. Langkung deui. Upami ngaos Quran dina sasi Ramadan. Pahalanya berlipat-lipat ganda. Karena pahala sunat yang Allah berikan, pekerjaan sunat yang dilaksanakan di bulan Ramadan, pahalanya adalah pahala wajib. Ngerti? Pahalanya pahala apa? Wajib. Pekerjaannya pekerjaan apa? Sunat. Itulah keistimewaan bulan Ramadan. Jadi lamun urang sedekah dina bulan Ramadan diberena ganjaran zakat. Gitu. Diberena ganjaran zakat. Pahala yang wajib. Semua yang sunat yang kita lakukan di bulan Ramadan pahalanya adalah pahala wajib. Dan satu kewajiban yang kita lakukan di bulan Ramadan pahalanya seperti melaksanakan kewajiban 70 kali kewajiban di luar Ramadan. Maka sayang sekali kalau kita isi ini waktu bulan Ramadan dengan yang tidak berguna. Sayang. Sayang. Oleh karenanya apalagi ini 10 terakhir dari bulan Ramadan babak final. Lamun urang 10 poe ieu bisa ngajaga tina neraka, insyaallah keluar tina bulan Ramadan urang bisa ngajaga tina neraka. Itu yang kita harapkan. Lamun urang istiqomah, jika kita istiqomah mengerti 10 hari yang akhir ini. Kalau kita istiqomah 10 hari yang akhir ini, insyaallah nanti keluar dari bulan Ramadan akan diberikan istiqomah. Sok istiqomahkeun. Istiqomahkeun, continue dakwah terus istiqomah. Hating contoh kieu cai ngeclak.
Ngeclak unggal poe lila-lila kumaha kana batu tah lego nah make lego da mineng kitu deh urang ngaji supaya asup ieu Quran teh nasihat Quran kana hate sing mineng ngajina di mana geus asup kana hate masyaallah caang tah hati kita akan terang kita tahu mana yang harus kita lakukan mana yang tidak boleh kita lakukan itu ini hati kita ini memerlukan penerang ya memerlukan penerang tong poek wae atuh hate teh cina cara laang hate teh dengan apa mengating menerangi hati diantaranya dengan amal saleh dengan amal soleh disertai dengan keikhlasan ini akan menerangi hati dan hilangnya cahaya hati cahaya ilmu hilang ya itu karena kemaksiatan ketika kita maksiat padam itu cahaya imannya ongko iman tapi poe ke anger siga nu teu iman ongko iman tapi kalakuanna siga nu teu iman ongko boga iman tapi kalakuanna siga kalakuan jelema nu teu boga iman nah itu karena memang padam cahaya imannya nah ini perlu dihidupkan lagi cahayanya ya dengan apa dengan memperbanyak amal soleh dan meninggalkan kemaksiatan itu kalau hati kita sudah lembut mengerti kita akan takut berbuat dosa mengerti karena dosa teh sieun nah kalau hati kita ketika kita berzikir mengingat Allah menetes air mata Masya Allah kalau hati kita lembut urang kosok zikir bari ceurik hesenya sulit banget kita mengingat kepada Allah nangis sulit nggak Mati? Sulit ingat kepada Rasulullah SAW meneteskan air mata sulit apa tidak? Sulit lebih itu Mati? Sulit tapi lamun urang Mati teu boga duit ceurik babarin teu eta babarinya aduh teu boga duit poe ieu ceurik eta mah bisa rek ceurik teu boga duit mah pati nah ai ka Allah ingat ka Allah teu bisa ceurik ingat kana kahadean Allah teu bisa kita mengingat kebaikan Allah Allah itu sangat baik kepada kita sangat baik bari urang bedagong teh urang teh wah urang teh jurig bedagong urang mah bari urang bedagong anggar di rizkian ku Allah itu baiknya Allah bari urang naon bedagong anggar di rizkian ku Gusti daras teu mengerti ya Allah Allah itu sangat baik kepada kita ya kita ini banyak mengesalkan ibadatnya seperti itu bari urang loba nu kantong ka pangeran di rizkian ku Allah disehatkeun we ku Allah teh Masya Allah alangkah sangat baiknya Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita kita ini mengating kalau terus mengingat kebaikan Allah kita akan malu oleh Allah kenapa kita tidak malu kepada Allah karena kita banyak lupa terhadap kebaikan Allah kepada kita sangat banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita contoh aja nikmat sehat mengating ya sudah berapa langkah kaki kita dipakai melangkah tidak sakit geus teu ka itu leres geus sabaraha ngalengkah teu nyeri geus sabaraha lengkah teu nyeri tah ngalengkah teh teu ka aya geus sabaraha kali diuk teu nyeri mangati teu ka eta geus sabaraha kali nangtung teu nyeri teu ka eta wah banyak nikmat maka kita ingat-ingat kebaikan Allah agar kita berterima kasih bersyukur kepada Allah masih banyak nikmat itu masih banyak nikmat Allah masih banyak yang belum kita syukuri masih banyak nikmat Allah yang belum kita syukuri naik loba duit tapi pira mangati loba duit tapi pira teu bisa ngomong gitu dah
Daek. Naudzubillah min. Loba duit tapi torek mati kersa. Loba duit tapi naon? Teu bisa lempang. Bisa nangtung makan lempang tuh bisa. Nah, coba kita ingatkan kebaikan-kebaikan Allah kepada agar kita bersyukur atas nikmat yang Allah berikan. Kemudian, nah nanti cerita Nabi Ibrahim rame ya. Nyarioskeun Nabi Ibrahim. Kayak ayat hikayat Nabi Ibrahim, masya Allah, ajib ya. Tadi terus di awas kurang sebagian sekelumit hikayat Nabi Ibrahim alaihis salam. Kemudian karena ini masih bulan puasa ya, oleh karenanya kita harus berusaha memaksimalkan waktu dengan amal soleh, dengan amal. Karena cuman berapa hari lagi, kurang lebih 9 hari atau 9 hari kurang lebih. Sekarang tanggal 21, 8 hari lagi. Ya Allah, kita akan tinggalkan di Ramadan. Masya Allah. Yang mana Rasulullah SAW kalau datang 10 hari yang terakhir mengeting, waduh, ibaratnya singkil, singset ya, itu artinya berusaha memaksimalkan untuk beribadah kepada Allah. Jangan sampai kita isi 10 yang akhir ini dengan kemaksiatan kepada Allah. Tinggalkan semua kemaksiatan, karena itu kemaksiatan akan merugikan kita, akan membinasakan kita, akan mencelakakan kita. Mudah-mudahan dijaga semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian menjelaskan tentang shaumul khusus. Tentang apa? Shaumul khusus. Mengerti? Kalau kita nggak bisa nih, mengerti? 20 hari ke belakang saya ini puasa masih umum, usahakan. Ini masih ada. Minimal harus sapoe ngasaan jadi puasa khusus. Minimal sapoe ngalaman ngasaan puasa khusus ya. Puasa khusus itu puasanya orang-orang soleh. Puasa khusus adalah puasanya orang-orang yang soleh. Orang kalau ingin masuk kepada tingkatan puasa khusus harus memperhatikan 6 hal. Yang pertama, menjaga pandangan dari sesuatu yang diharamkan oleh agama. Jangan sampai ini pandangan kita memandang yang diharamkan oleh agama. Yang kedua, hifdzul lisan anil hadayan wal kizbi wal ghibati wan namimati wal fuhshi wal jafai wal khusumati wal mirai. Waduh, panjang ya. Yang kedua yang harus diperhatikan jika kita ingin mendapatkan tingkatan puasa khusus adalah menjaga lisan. Menjaga apa? Lisan. Ini lisan harus kita jaga ya. Tong sa omong tong sagala omongkeun. Ai urang mah nu teu ulah diomongkeun, kadang-kadang omongkeun. Ai nu kudu henteu deui urang mah sok tibalik. Ai nu kudu dibaca henteu dibaca. Mana nu kudu dibaca? Quran. Terus Quran kudu dibaca atau ulah dibaca? Kudu dibaca Quran. Aya kalangkah tara dibaca. Ai ngomongkeun ka golongan batur, ucapkeun ulah ieu mah lain ka ada diomongkeun. Nah eta tibalik urang mah nya. Tibalik. Sok ayeuna mah urang omean, jaga lisan. Jangan sampai ini lisan keluar kata-kata yang tidak baik meskipun kepada orang yang mendolimi kepada kita. Meskipun kepada orang yang tidak baik kepada kita. Oh si anu mah geus kok mau bulan puasa mah ulah gitu deh. Ya. Jaga lisan. Jaga apa Mang Ding? Lisan. Minal hadayan.
dari ocehan-ocehan, wal kidbi dari dusta, wal ghibati dan dari ghibah, menceritakan kejelekan orang lain, menceritakan kekurangan orang, meskipun orang tersebut terbukti memang dia itu kurang, kita ceritakan kejelekannya, itu ghibah, nggak boleh. Wan namimah dan dari mengadu-ngadu, wal fuhsyi dan dari ucapan jorok, jangan jaga, wal jafa wal khusumah dan dari pertengkaran, papaseaan, kerpuasa mah ulah pasea, ieu mah pabaeun-baeun keur puasa ulah nya, ulah pabaeun pedah ieu mah geus atuh geus tereh ieu lebaran kumaha ieu teh pasea lockdown gara-gara lockdown salaki pabajikan pase aja tong pasea bismillah we sangakeun ka Gus insyaallah tong hariwang. Dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukeun man talabal akhirah talabat hud dunya, sing nyaan sok sing yakin, man talabal akhirah talabat hud dunya, saha jalma nu moro akhirat maka eta jalma bakal diudang-udang ku dunia. Sok sing nyaan dawuh Kangjeng Nabi Muhammad, mun urang nyaan ka Allah na urusan dunia maka dibabarikeun, sing nyaan ka Allah na atuh. Aya urang geus nyaan ka pangeran. Rarasa teh asa geus nyaan eta rarasaan. Nanti kaharlos man talabal akhirah talabat hud dunya, tong hariwang. Ayo mah iman teh belah mana mesti kada hariwang urusan dunia nya urang mah. Kudu hariwang teh urusan akhirat. Dasar area ge diajar. Henteu langsung kitu nya, make diajar mati. Saha jelema anu nyiar akhirat, nyaan ieu jelema teh ibadah ka Allah, taat ka Allah na nyaan. Talabatud dunya mangti dunia bakal nyamperkeun maneh. Orang yang mencari akhirat, orang yang tujuan hidupnya mengabdi kepada Allah, dia akan dikejar-kejar oleh dunia. Nah, mengating keur kulam jo anu ngetrok mangating. Padahal nuju naon mati? Kulam sedang tidur ada yang ketok. Assalamualaikum, assalamualaikum. Oh, keur hees ya. Waalaikumsalam. Ada apa? Ini saya dapat ada rezeki. Oh, jauh gitu mati. Ingat ke Mang Ating. Nah, ini Mang Ating lumayan. Pas dibuka teh 100 juta mati. Makari kusum loh. Wah, sinyaan ka Gusti atuh. Sinyaan urang teh ka Gusti teh. Ai ka jelema nyaan, ai ka Gusti siga nu teu nyaan urang teh. Ka jelema lamun urang ka jelema teu nyaan kumaha? Rek bisa ngaharepan mah ka jelema. Teu serius euy ieu mah. Loba ngalanggar, ngomongna teh ngalinur. Rek bisa ngaharepan mah. Oh. Ai ka Allah ngalinur. Salatna ngali. Heudah hatena teh gilu salat garana ngalinur letana we hukum ngomong teh. Hanya mulutnya saja berucap, hatinya tidak ada. Tanu kitu ngalinur. Sing serius atuh Al-Qur'an teh ka Allah teh. Jika kita mengutamakan apa yang diperintahkan oleh Allah, Allah akan mengutamakan kita, berarti. Man atharallah, atharahullah. Orang yang mengutamakan perintah Allah, dia akan diutamakan oleh Allah. Ya mah ai kahayang kurus buru-buru cumpon, ai tugas di Allah di hare. Si kumaha mun kitu jelema digawe. Mating ai jelema digawe di kahiji dunungan. Ceuk dunungan teh anu tugasna. Ebeng di hare-harekeun. Tapi manehna boga kahayang ka dunungan eta dunungan kudu nyum. Ponan kahayang manehna. Kira-kira jelema naon kitu?
Ah, jalmi teu da sok sinjaan. Memeh salat, memeh azan, geus urang mating. Nah, kitu kuduna teh. Mating. Kalau kita ada yang mau ngirim uang duhur. Kira-kira Mang Ating mau bangunnya jam berapa? Mang Ating lohor nu kirim teh. Gugahna jam seberapa Ating? Oh, jam 11 sudah bangun. Menjemput orang yang akan mengirim ai urang kana undangan ti pangeran adzan osok kitu tah. Heueuh eta. Urang teh ai ku Allah hayang diperhatikeun saudara. Ai urangna ngahare-harekeun kana tugas si Allah. Meujeuh we hirup linglung teh. Hirup ngan susah jeung linglung. Kabeh gaweana teh pangina teh susah linglung. Da urang ngahare-harekeun kana tugas ti Gusti. Coba diajar ta'zim, penghargaan. Mana penghargaan kita terhadap undangan dari Allah? Mati. Kalau kita diundang sama orang kaya, mati. Kaya raya, mati. Dan dia itu dermawan, mati. Tahlil, mati. Tahlilnya jam 4. Kira-kira Mang Ating datangnya jam berapa? Oh, jam 3 sudah siap-siap. Ya Allah, kenapa kok kita tidak seperti itu terhadap undangan dari Allah? Seakan-akan azan ini nggak ada nilainya. Innalillahi. Ini hati orang-orang yang sudah mati seperti ini. Hati orang-orang yang keras itu seperti itu. Undangan dari Allah tidak terasa agung. Padahal ini undangan dari siapa mati? Allah. Maka kita mudah-mudahan dengan membacanya Quran, ya, dengan hadirnya di masjid ilmu ini menjadi obat untuk kita. Sing jantan lan, ada sarua nu ngomong lagi gering kene sarua. Hayang cager, nya. Hayang cager. Da geuning Mang Ating nu ngahargaan kana dunia mah jelema kafir ge bisaeun. Menghargai terhadap urusan dunia orang kafir pun mampu. Garas? Tapi yang menghargai terhadap perintah Allah, siapa yang mampu? Kecuali orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menghargai, yang mengutamakan perintah-perintah Allah, mereka orang-orang yang dimuliakan, yang dicintai oleh aya teh sakabeh teh usaha sih, usaha. Wah, nu ngarizkian urang saha mati? Nu ngatur rezeki saha mati? Kabeh Allah. Ayeuna mah fokuskeun ka pangeran atuh urang teh. Sinyahan. Di mana man talabal akhirah talabathud dunia. Orang yang mengejar akhirat, orang yang mencari akhirat, orang yang mengabdi hidupnya untuk Allah, dia akan dikejar oleh moal hese babari pisan. Nah, mudah-mudahan ya kita ini termasuk orang-orang yang mengejar akhirat. Mudah-mudahan kita segera diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan zahir maupun batin, kesehatan badan dan kesehatan hati. Dan mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari dijadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang menjadi penghalang terhadap segala keburukan, ilmu yang menjadi penarik kepada segala kebaikan. Dan mudah-mudahan usia kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiyah, sehat wal afiyah, sihah wal afiyah, semuanya diberikan oleh Allah rizki yang halal, yang mudah, yang banyak, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi pada saat ini mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala.
secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit mudah-mudahan secepatnya diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sakit lahir maupun zahir maupun batin, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita sekalian dan hajat-hajat orang yang menitip doa kepada kita dan hajat orang-orang yang berbuat baik kepada kita sekalian digabul hajatnya oleh Allah, digabul hajatnya oleh Allah. Hajat dunia bil maisarah wa hajatil akhirah bil maghfirah. Hajat dunia dimudahkan oleh Allah, hajat akhirat mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan negara kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pemimpin-pemimpin kita dijadikan pemimpin yang saleh, yang salihah, yang membawa masyarakat kepada yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita memohon kepada Allah khususnya pada bulan Ramadan yang akhir ini, Allah berikan kekuatan kepada kita, taufik hidayah kepada kita, Allah berikan istiqamah kepada kita untuk melaksanakan segala kebaikan dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, disertai karena Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan keluarga kita, anak turunan kita dijadikan anak turunan yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, dan mudah-mudahan kita sekali diselamatkan oleh Allah dari berbagai musibah dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah, akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah, akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dihapus oleh Allah, diganti dengan catatan kebaikan. Orang tua kita, ibu bapak kita, saudara-saudara kita yang telah mendahului kita, yang sedang ada di alam barzah, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan rahmat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita tergolong umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapatkan syafaat beliau fid dunya wal akhirah bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisirri Al-Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرب باتين لنا في ديننا مع وذكر مع أهل الكفر وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما الصحب مصابيح
syaitan tetangga laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan, berilah kami rizki yang halal, teman bertakwa penuh pengertian, diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh kegembiraan, hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum ajal datang menjelang, dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi, Raja kebenaran, pembawa kitab, sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa. Hasbunallahu ni'mal wakeel, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin ya nabi.